Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi anjalas sakinata fi qulubil mu'minin liyajdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Bapak Ibu anu kusip kuring dipihormat, dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, pimpinan cabang Persatuan Islam Katapang. Alhamdulillah, walaupun saya sedikit waktu bergeser karena setiap hari Ahad itu kajian bukan hanya pagi tapi ibadah subuh juga ada yang sudah rutin. Dan alhamdulillah pada kesempatan kali ini dapat bersilaturahmi dengan semua jamaah yang ada di Pecek. Mudah-mudahan Bapak Ibu sehat semuanya, diberikan kekuatan oleh Allah, dan kita senantiasa ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Ada 3 yang dicari manusia. Yang pertama adalah damai, yang kedua adalah mulia, dan yang ketiga adalah sejahtera. Hampir semua orang mencari yang 3 itu. Ibu bapak sok pilarian jalan, moal anu leuwih ti sakitu. Walaupun itu orang kaya atau orang miskin, tetap mereka mencari 3. Satu, yang pertama adalah kedamaian. Pak Jami hoyong damai dugikeun kana haja Bu. Milarian pilah. Dia cari kemana-mana sampai dia tidur di pinggir laut, kemudian dia mencari atau di pinggir gunung. Tapi ternyata begitu dia sudah booking, sudah bayar, ternyata kedamaian itu tidak datang. Dan itu hanya sesaat. Padahal urang we piknik bunga. Aya piknik jam 3:30 geus mandi. Biasanya ge jam 3:30 mandi teh nya. Tapi ku sawa bari piknik geuat Bu Ibang. Ini bunga katingalina karena dia akan mencapai, karena dia akan menemukan kedamaian. Nya keur di piknik maksudnya apa? Damai begitunya. Kita tempo kalacat karena mobil rek balik deh ngaharuleng deh bararaheun deui. Karena apa? Karena ternyata kedamaian itu bisa hilang kalau yang dicari adalah seperti itu. Ayeuna mah ibu bapak, bagaimana agar kedamaian itu selalu hadir atau dalam hidup kita 24 jam. Nepikeun ka saur Umar bin Khattab, kumaha ngarah jalmi teh sare wae nepikeun ka tenang sakitu. Naon margina margi ayeuna teh ku seueur jalmi Pak anu sare wae teh tenang. Tidur saja tidak tenang, padahal tidur itu untuk menenangkan. Eta mah pada anu kabeureuyan ku cai sakitu. Nya. Kenapa? Pan eta teh Pak, kabar anu cai teh keur ubar kabeureuyan. Ieu mah kabeureuyan we ku cai sakitu ya. Kabayang lamun jalmi dia tersedak dengan air. Padahal air itu adalah obat untuk tersedak. Dia cari kedamaian kemana-mana. Aya nu ka dieu, nu ka dieu, nu ka dieu. Tapi sesaat beres itu dia tidak bahagia lagi, dia tidak damai lagi. Tapi Bapak Ibu ayeuna kempal di dia mencari kedamaian itu akan ditemukan. Mudah-mudahan ini berlanjut sebagaimana hadis Nabi. Barang siapa yang pagi hari dia itu melakukan amal baik dan bertemu dengan orang-orang soleh, maka akan dibukakan pintu surga, 2 pintu surga hatta amsi dalik sampai nanti sore. Oh, udah betinggal. Nya. Calik di dieu Bapak, calik di dieu. Mudah-mudahan 2 pintu surga dibuka ku Allah dugikeun ka sore. Sabab naon? Sabab urang ayeuna dinten ayeuna pernah dinjami-jami nu balageur, pernah dinjami-jami nu saroleh. Keun bae ngalungsar di dieu ge, teu penting nikmat. Daripada ayeuna diluhureun sopa anu ngeunah tapi can tangtu damai, tapi di dieu mah damai tinggalinya. Ibu-ibu, bapak-bapak tinggal ustad mah can aya dahareun. Nya, tinggal ibu-ibu mah jeung bapak-bapak geus bari ngararopi geus sok-soba. Mata sakitu geura sok-sok kadeung sakapeung mah kitu. Nya, tapi teu naon tong dikaharepkeun da moal dituah bari na gitu. Ya, jadi yang pertama itu. Yang kedua apa? Orang mencari apa? Selain kedamaian, orang mencari apa? Kemuliaan. Hampir rata-rata yang menjadi pejabat ngarah naon? Ngarah jalmi kieu. Orang ingin menjadi popularitas. Padahal ketika dia sudah berada di puncak, nu aya mah capek. Terjadi sindrom entertainment. Dia tidak mau hidup seperti orang biasa. Moal tiasa. Gular goler kawas urangnya dina sama. Hese atuh naon da sababna geus diluhur atuh Pak. Nges di luhur teh dahar bala-bala ge era atuh. Urang mah naonnya sagala digayeuh. Nya, sakapeung mah urang mah banyak nya. Sakapeung urang kadong-dong wae nu asem digayeuh, itu mah moal tiasa.
Sampai saya pernah duduk dengan seorang pejabat. Kita bu mesek gedang. Sore jangan begitu ya meseknya. Mesek gedang mau kedang kade, nanti kalau meseknya kade bakal keluar jatuh ke sim kuring asal lieur, mesek wae salah. Ya, urang mah masalah, Pak. Kumaha we pokona mah yang penting masuk ke perut. Da teu enteng orang begitu dia hadir kemudian semua berdiri. Apakah itu bahagia, apakah mulia? Belum tentu. Nabi ngalangkung da teu taratih Pak Jami. Ayeuna mah tinggal Ibu. Jami ngalangkung kudu taratih. Karena aya itu jangan narangtung. Nabi mah ada orang yang mau berdiri, kata Nabi, duduk kamu. Kenapa? Karena aku tidak lebih tinggi dari kabar dirimu. Begitu. Naon sababna? Karena kemuliaan kata Rasul bukan diukur dari itu. Tapi orang mulia adalah apabila dia selesai dari hidupnya, kemudian dia banyak yang mendoakan dia untuk masuk surga. Disebut mulia mah gitu. So, ku bapak ini nu dipilarian eta Pak. Teu capek jadi jalmi populer teh. Jadi jalmi viral teh capek. Karaos ieu. Punten Bu, asli dah kerek sakieu we geus lieur kana otak. Kira-kira mah naon atuh sabab ngajina sajam dipotona sajam satengah. Loba keneh dipoto kaum ibu-ibu papa beulit eta teh. Jadi nu bieu ditaros Bu, bieu materi naon poho deui nu penting mah bisa dipoto we kitu berapa. Ya, Bapak kebayang enggak sok coba Bu? Dan tidak enteng orang dipabukakeun pantau mobil, orang disayogikeun ieu da eta teh capek atuh. Makanya hiduplah seperti apa? Naturali, alami. Gak perlu dipaksakan ingin Anda. Kenapa? Karena nanti akan terjadi namanya sindrom entertainment. Apa sindrom entertainment? Anda tidak enak hati kalau seandainya perlakuan orang tidak seperti orang populer. Itu capek. Itu capek. Mata hirup mata kudu ieu teuing Pak. Makanya ada ataupun siapa? Uwais Al-Qarni. Kan dia begitu dia tahu bahwa dia doanya diijabah, begitu banyak yang tahu akhirnya dia nyumput, tidak keluar. Kenapa? Karena dia tidak ingin bahwa dirinya diketahui oleh orang banyak. Naon margina? Da kapungkur mah teu acan aya HP. Ayeuna mah wayahna we da aya HP. Teu kapanggih manggihan sorangan sakitu we Bu. Kan ibu-ibu we tinggal di bapak-bapaknya, urang mah sagala hayang hanyahoan ku batur teh. Keur dahar we cetrek gitu teh. Tinggalnya aku sedang makan seafood ya. Di bejaan gitu. Anu maca teh anu ningalina ge pantara pernah ka restoran eta teh jadi seueur kana angin. Ya. Alhamdulillah saya lagi di toilet cing atuh di toilet teh di foto dinya ya. Nepikeun ka sagala di beja-beja. Urang teh nepikeun ka lieur dina grup teh naon ngabejaan urang keur di mana. Kan capek gitu teh. Dina dina Facebook teh nepikeun berebet Bu foto teh teu pararugu. Sakapeung mah jeung urang lagi siga nu naon Bu, urang na teh apa keur naon. Nanti kalau sudah sindrom entertainment bakal seperti itu. Yang kedua, yang ketiga adalah apa? Yang dicari orang apa? Yang ketiga yaitu kesejahteraan. Orang pengin sejahtera apa? Sok Ibu tinggal. Cing punten naros. Raos numpak nu hejo, tak numpak nu itu. Lan? Nu hejo. Sok tinggal naik nu eta mah teu kudu mikiran bensin. Nya, teu kudu mikiran katabrak jeung henteu nya kumaha teh satepi nah we da urang mah geus percaya ka supir jeung mayar murah banyak atuh di ditu tinggal di hadiah 3.000. Sok 3.000 teh geus bisa sagala jeung kitu kalaluar teh. Tapi urang bahagia, tapi lamun naik nu itu cantang tuh Ibu, belum tentu dia sejahtera. Di dalamnya buating ke sim kuring kantos nerangkeun nu naik mobil nu mewah, aya Alphard, Pajero, kana kamuan semua Bu, semua itu belum tentu dia bahagia di dalamnya, belum tentu bahagia, belum tentu sejahtera. Malahan tuh aya tinggal numpak nu kitu bararungah atuh Pak. Sim kuring kantos ngaos di landean aya ibu-ibu ti katapang naik odong-odong bararungah eta tinggal. Di mana Ibu til ata ti katapang ngahaja ke itu ngaos naik odong-odong 3.000 cenah usah 2 3.000 ni sareuri dina teh dina odong-odong teh barudak teh marolong kita paranti budak dipake ku ibu-ibu berapa tapi bararungah we ibu-ibu teh eta disebut sejahtera mah wah uih 6.000 sok coba ibunya kemudian penat jeung ustad uih nah geura dipasihan ieu dus rek teh kumaha ngabatina atuh nya bahagia belum tentu malah ya jami Bu tinggali mobilna mewah begitu digerungkeun starter disada lain mobilna hungkul nu disada jeung otakna ngagerung sabab naon tiap tanggal 12 kudu mayar cicilan nah gitu sejahtera bukan diukur seperti itu apa kata Rasul sejahtera itu apabila apa yang dia butuhkan cukup apa yang dia perlu ada itu aja ada Ibu pakai aja ngantri minyak liur-liur coba gerak 2 jam nih ngantri minyak gerak ayam 28.000
nepikeun ka 2 jam salat lohor kaliwat nya beres teh geus ngantri teh can kajejek can kesan keluar sakal keselapan ku bapak-bapak geura eta teh bapak-bapak anu milu ngantri eta teh nu titah ku salakina anu dititah ku bojona eta teh Bu ibu 2 jam geura ngantri beres tidinya ngabaso 15.000 karena gojek 15.000 dipikir-pikir eta minyak 28.000 jadi 60.000 atuh cing atuh calik we di bumi Allah teh ngahaja dan ngajarkeun ka naon sababna minyak mahal Allah ngajarkeun ka urang ngalah enog tong digoreng wae kali-kali kulup dah sakitu nya pais ieu dipais apa yang salah daging dipais lauk dipais non sambal direnos langsung kamal dadakan kapungkur nah Bu jarang anu darah tinggi sabab lamun asin tara digoreng tapi dibeuleng asinna moal darah tinggi naon margina kandungan garamnya itu habis dengan apa dengan api tah ngajarkeun kitu peuteuy alungkeun kana hawu nya tingali jengkol alungkeun kana hawu da ngali mah atuh tuang moal teh tilu piring atuh bae eta tong ieu teh tong mewah teh tinggal Bu aya peuteuy aya goreng aya panon aya asin beuleum naon deui sok tinggal daging aya tok di ieu dong di sepan dipais da enak atuh Pak tah Allah teh ngajarkeun kitu mata sok ibu mending cari cing we di imah nu penting mah saurpun guru kapungkur keur masantren jang tong hayang turun harga ari eueuh duit keur meulina mah keun bae cing nara naik ge asal aya duit teh keur meulina tah eta teori kartos Bu eta tok isin pengajian beres pengajian ngantri minyak ya dugikeun kamari aya nu kagale ibu-ibu di mana geuningan dugikeun ka ngantunkeun eta ngantri ya Allah sing dugikeun ka kitu di mana dia dina berita sing kuring ninggal ibu-ibu ini pingsan katanya sabab kadedet ini atuh coba 68 tahun sing kuring ibu dahna ka mana nih tah indungna nya tah dugikeun ka kitu tos urang mah bebaskeun keun naon nu penting aya rezekina keun ngara diajar hidup teh sakitu kesejahteraan bukan diukur dengan itu makanya kata Umar bin Khattab ketika dia didatangi oleh sahabat ya Umar Abdurrahman bin Auf didatangi Pak oleh sahabat yang lain ya Abdurrahman bin Auf kenapa katanya kurma ini tidak ada langka di pasaran Abdurrahman bin Auf menjawab begini kalau petaninya sudah berhenti dia itu menanam dan memanen berarti kurma itu betul tidak ada tapi kalau petaninya masih menanam dan memanen berarti ada orang yang menyembunyikan kurma itu pinter Abdurrahman bin Auf mah Abdurrahman ditaros ya Abdurrahman ari kurma di dia senanah jadi langka di Madinah teh Umar ataupun Abdurrahman tidak menjawab apa-apa tapi kata beliau lihat petaninya masih menanam masih memanen masih ya kata Abdurrahman bin Auf dia masih menanam dan memanen tetapi kenapa kurma tidak ada kalau begitu kan Abdurrahman bin Auf pintar usaha Pak jago usahanya kata Abdurrahman bin Auf kalau masih menanam dan masih memanen berarti ada orang yang menimbun kurma itu mudah-mudahan Allah tenggelamkan usahanya itu Abdurrahman ayeuna mah gampil Bu naon hararese ayeuna ieu hese tinggal we pabrikna jalalan teu mun pabrikna teu jalan berarti ieu aya naon sakitu lamun pabrikna teu jalan asli eta mah minyak eueuh ari ieu mah pabrikna jalan tapi minyak eueuh ada apa gampil Abdurrahman bin Auf sudah punya jawabannya berarti ada orang yang berkepentingan untuk apa memanfaatkan dengan cara apa dia ingin kaya dengan cara memiskinkan orang orang yang kaya dengan cara memiskinkan orang maka dia zalim maka ku Allah bakal lebih rugi tibatan menang bati sakit tuh entenya banyak kartos punten sim kuring mah datang ka mana ieu we mah tina hadis sakitu beres aya ibu-ibu Pak salakina teu katingali tapi orokan wae unggal 2 tahun orokan wae tapi teu katingali salakina kira-kira aya mah salakina aya mah eta orokan wae nang tara katingali sakitu we nah cenah da Bu asa teu katinggal secara oge ibu di mana cenah ada mali beja-beja pokona mah aya we naon unggal 2 tahun orokan suaminya tidak kelihatan tapi alibinya sudah ada istrinya selalu melahirkan berarti ia boga salaki sakitu we enteng nya saya gampang begini kalau gula sudah tidak ada kalau minyak sudah tidak ada kalau beras sudah tidak ada tapi petani masih menanam dan memanen berarti ada orang yang ingin kaya dengan cara memiskinkan kata Nabi nukie disebut Abdul
Dolim. Tos sakitu. Mudah-mudahan kadeng di sararea. Kadeng di sararea. Namun jelema nu tos didolim ngadoa ka Allah kumaha diijabah sakitu we. Sok Bapak rek ngadoa naon? Sok mengpeung minyak eueuh. Sok aslina ibu bae rek ngadoa naon? Rek ngajerit sok kasakalian keur didolim. Kalau betul aja. Tapi kalau ini asli bukan kedoliman, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan oleh Allah diberkahi semuanya. Kan ada doanya. Ya, itulah Ibu, sekali deh 3 poin. Ya, Pak. Yang dicari orang satu adalah apa? Damai. Ternyata damai bukan di tempat-tempat rekreasi saja, tetapi damai ada di mana? Di ketenangan jiwa ketika kita bertemu dengan orang soleh. Yang kedua adalah apa? Mulia. Mulia karena bukan disanjung, tetapi mulia karena dia punya amal untuk nanti dipetik di akhirat. Dan orang sejahtera adalah bukan anu sagala aya, tetapi apa yang dia butuhkan selalu ada. Kan baik teu boga mobil gitu, penting kurang tiap butuh mobil aya sakitu. Jeung bisa naik mobil. Karena itulah kuncinya. Hadirin yang dimuliakan Allah, ini prolog dari saya ya. Prolog saja ini. Prolognya 1/2 jam. Ngajina setengah jam. Ya. Quran surat At-Taubah ayat 3. Wa adanun minallahi wa rasul. Di Quran sudah dikatakan oleh Allah bahwa ternyata Allah itu innallaha, sesungguhnya Allah itu dia berlepas diri minal musyrikin, dari orang-orang musyrik. Catat Pak, Bu, ada 4 yang dibenci orang musyrik. Karena orang musyrik itu satu ada orang kafir, yang kedua ada orang yang ateis. Ada 4 yang dibenci kepada orang musyrik. Kenapa? 1, kata Umar bin Khattab, beliau mengatakan, kalau Anda ingin mengambil ikan, kemudian airnya masih banyak, maka ikan itu akan sulit diambil. Tapi supaya ikan itu dapat, maka caranya adalah apa? Keringkan airnya. Itu kata Umar, Pak. Cuman postingan ini seperti perkataan Napoleon ya, siapa namanya? Padahal itu dari Umar. Kata Umar, kalau ingin menghancurkan umat Rasulullah, katanya gampang. Sebelum beliau itu masuk Islam, kata Umar apa? Maka keringkan itunya, seperti ikan di kolam. Kalau Anda ingin mengambil ikan, maka jangan diambil ikannya kalau masih banyak air, tapi keringkan kolamnya. Kalau kering kolamnya, lauk babari ditewakan. Kemudian orang bertanya, ya Umar, apa maksudnya? Kalau ingin Islam itu hancur, jangan dihancurkan orangnya, tapi keringkan kolamnya. Ajaranna najaukeun, engke geus Islam hancur sorangan. Ya. Maka Quran surat At-Taubah mengatakan, innallaha, sesungguhnya Allah, dia itu berlepas diri dari orang-orang musyrik. Karena ada 4 yang dibenci oleh orang-orang musyrik. Pertama, adan. Kade Pak, adan. Dipikang hewan. Jadi lamun kadenya adan, ulah musyrik mah teu ngeunang. Teu ngeuresapeun ngadeng adan. Ya. Makanya bagaimana agar adan tidak bersuara? Begitu aja. Saya tidak ada kepentingan apapun, maaf. Saya menerangkan ini real. Ada 4 yang dibenci orang. Ini tafsir surat At-Taubah ayat 3. Orang-orang musyrik tidak mengenci atau tidak menyenangi kalau suara adan terdengar di mana-mana. Ya, Ibu tinggal puntennya. Kenapa? Karena kalau orang itu atau adan itu terdengar, itu akan terjadi di sini akan terjadi psikoneurologis. Manusia akan tersentuh kesadaran bertuhannya. Punten Bu, lamun bapak ibu ngadenge adan, orang yang lagi bermaksiat saja bisa berhenti, begitu aja. Aya nu keur main badminton rek ya. Ya, anu keur judi Pak, ngadenge adan keureun heula era gitu. Kenapa? Awas Bu, suara adan itu Pak akan menyentuh psikoneuroscience dia. Sentuhan otaknya itu hebat. Begitu ngomong adan anu keur maksiat eureun heula Pak. Eureun heula era ku adan. Nya, tinggal. Dan itu disenangi oleh orang-orang musyrik. Orang musyrik kalau dengar adan gak senang. Dia. Makanya ibu bapak pahami ini. Ini apa ini? Kenapa? Karena ini sentralnya. Dan ternyata di Turki 1 hari 465 orang 1 tahun masuk Islam. Karena dia dengar adan. Karena dia dengar adan. Orang 1 tahun 465 orang masuk Islam karena dengar adan. Ya iya hariwang. Lamun jelema ngadenge adan bakal loba nu parinah. Lila-lila lamun adan teu kadenge da jami moal apal waktu moal sakitu we.
Urang karaos Pak bisa sok tinggal. Lamun urang bulan Ramadan tinggalnya ngadengi adan ya teh aturan rawora. Bunganya luar biasa. Kenapa? Karena orang dengar adan di bulan Ramadan aktif hormon namanya endorfin, hormon kebahagiaan. Begitu ngomong adan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka dieu pajol hate ngadek, ya Allah geus adan deui. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jedud deui. Adan lohor bah. Ngong ada deui nu kadua Allahu Akbar Allahu Akbar jo langsung si aki-aki langsung ngawacai jo lek abah ieu mah adzan asar can maghrib nah saruasna jeung maghrib adzan nya do di mana aya adzan bedanya nah saruasna eta lapanna jeung nu maghrib nya atuh sarua kenapa karena dia menunggu terjadi awas Bu kesadaran bertuhan manusia muncul ketika mendengar adzan. Maka orang musyrik tidak senang kalau adzan itu dikumandangkan. Kajawab ayeuna mah. Nya. Saha anu resep? Lain urang mah da resep ngadeng adzan. Tah ibu. Nya. Bisi ibu-ibu teu percantet, bapak teu percantet. Ketika adzan terdengar ke sebelah kiri, ke sebelah kanan, maka akan terjadi aktivasi otak yang kiri dan kecerdasan orang meningkat. Jami anu kaku atau sok ngupingkeun adzan dengan teliti, maka dia kecerdasannya meningkat. Tinggal santri-santri anu tahfidz kalau disuruh oleh ustadznya duduk mendengarkan adzan dan menjawab, itu tingkat intelijensinya meningkat. Kenapa? Karena dia terdengar oleh telinga kiri kanan. Kecerdasan meningkat. Kalau terdengar oleh telinga kiri, itu akan apa? Emosinya terkontrol. Ti dia Bu karena otak kiri, nu ti dia karena otak kanan. Jalmi ngupingkeun adzan dua suara masuk ke telinga dan itu akan mempengaruhi sistem saraf otak dirinya. Matak dipikang ewa adzan. Nya, sabab naon? Sabab bapak-bapak efekna kitu sakitu we. Sok Bu ayeuna. Kamari gini ayeuna kita teh dongeng teh gini, nu adzan lohor jam 10. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyik anu san adzan jam 10 ieu. Abring eta ka masjid di sa-RW pinuh. Nyarekan mu adzan. Nah, si adzan jam 10 sana. Can waktuna sana. Pek tingali teh nu gelo keur adzan. Nu gelo adzan lohor jam 10, tapi nu gelo jo malik langsung ke bongana adzan jam 12 teh ka masjid. Tah ayeuna adzan jam 10 pan ka masjid kabehanana nya. Tah kitu tinggalnya cek nu gelo teh bongana adzan jam 12 teh ka masjid tah ayeuna. Tadi dibergerakkan. Walaupun tidak semuanya, tapi ada orang yang bergerak, betul kan? Betul Pak, so coba data sadayana, data kudu kabehanana bu ngagerak, tapi ada begitu dengar adzan malahan mah aya aki-aki geus daya damel pangsiunan jeung nini eta teh nu didaguan teh adzan nu ngapoe teh ujang atau adzan teh acan teh acan abah senang ke sakedap deui mun asa nyahara resenya adzan tuh padahal keur budak ngora mah ngadeng adzan asa cikeun adzan geus adzan deui tah ke karasa geus aki-aki tah gitu ku bapak bakal karasa adzan teh di teangan nepikeun ka anu ngahaja nguriling nyangan adzan eta karena apa ini hebat karena ada hormon endorfin ini bukan baru apa Bu ini baru dalam kajian anatomi belum dalam kajian yang lainnya. Allah Subhanahu wa taala sudah menyampaikan, Rasulullah sudah menyampaikan, sampai kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis, nahnu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, fa'aqama Bilalun, lalu Bilal itu kemudian berdiri, fa'adzana dan beliau adzan. Kemudian sudah selesai adzan, kemudian kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala ma yaqulu mislal muadzin dakhalal jannah. Barang siapa yang dia itu mengikuti apa yang dikatakan oleh muadzin, maka orang ini dua-duanya masuk surga. Sieun Pak, lihat surat Al-Baqarah 82. Apa yang dibenci oleh orang Yahudi diantaranya Jibril, karena Jibril mengajarkan orang masuk surga dengan amal yang sangat enteng. Ku bapak, ku ibu tinggal. Awas Bu. Jalmi anu ngupingkeun adzan, jalmi anu nu adzan, lamun duana na sinkron. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kata Nabi, ikuti apa yang dikatakan muadzin. Dakhala jannah, arasub surga duanana. Sanu teu kabita atuh. Patak aya nu tara salat. Eta mah ngadaguan adzan.
Musim kuring diterangkan hadis ieu jo. Nya tuh Ustaz abdi sadaya peperieun teu bisa salat ngajawab-jawab adan gitu. Teu meunang sing teh naon da kudu jeung salatna. Nya kudu jeung salatna teu parugu. Makanya ini saya ulang-ulang Ibu puntennya karena ada yang belum tahu. Saya kemarin menerangkan di Cilamben. Istri kalau head itu kan pahalanya gede. Nu kadua istri nuju head mah dosanya dihampura dari setiap darah yang keluar dari ibu. Jadi ulah dianggap enteng. Makanya saya menganjurkan kalau lagi melakukan apapun tong hayang nuang pel head eta teh sakitu. Berjalan aja. Kenapa? Mengampuni dosa. Kata Rasulullah, yajri majrodam, setiap darah yang mengalir dari ibu yang head itu mengkiparati dosa-dosanya. Begitu ditahan, maka ibu dosanya tidak diampuni oleh Allah. Makanya Rasul mengajarkan, begitu haid ibu berdoa, alhamdulillahilladzi fi kulli halin wa yastaghfirullah fi kulli danbin. Ya Allah, alhamdulillah aku diberikan keadaan seperti ini, ampuni semua dosa-dosa kami. Tuh diajarkan ku Nabi ge. Dari mah geura embung haid. Ya. Cenah da kumaha lamun head abdi moal bisa kitu da gede pahalana. Siti Aisyah lagi ibadah haji head biasa we. Kenapa? Karena Siti Aisyah tahu bahwa darah head akan mengampuni dosa. Begitu. Ya. Apa doana, Bu? Ibu apa doana nu tadi nuju head? Manya Ustaz Usun Utara head apal. Ya. Ari ibu-ibu head teh ararapa gitu. Geus sabaraha taun head geura teh apal-apal doana. Eta mah modal hubungan teh aja doa hubungan bapaknya apal keneh Pak? Doa hubungan apa? Eta gini anu bismillahi Allahumma janibni syaiton wa janibni syaiton marojaktana. Oh Ustaz aya doana. Eta budak geus 8. Bukan abdi mah tara make doa. Ari ibu kumaha? Doana teh aya eta tinggal. Tong boro-boro doa apa doa ibadah hubungan. Doa head wae aya Pak. Tinggal. Ku Allah teh ku Rasul teh diajarkeun ka urang. Kanggo naon Bapak Ibu? Nah itu artinya apa? Ikuti hidup itu naturali. Hidup naturali. Naturali teh alami saja. Alami, ikuti apa yang diskenariokan oleh Allah Rasulullah. Da enak Pak, cobinya ya kieu. Kieu we urang contohan hiji ngarah gampil. Walaupun sering saya unsapkan di mana-mana. Tong tuang bade bobo. Ceuk Nabi tuang lamun lapar, cik milih nu mana? Iya. Makanya kata Rasulullah, jangan tidur sebelum ataupun dalam keadaan perut kosong. Kalau dalam teori medis teu kenging tuang bade bobo. Syaur Rasul teu kenging bobo dina kaayaan patuangan kosong. Natural ngaranna. Alami we. Atuh da usah cenah engke kumaha lamun tuang heula bade bobo bisi abdisna kieu ngabadagan keun bae berarti hirup ngabadagan. Nya. Ya ibu naon keun bae atuh ngabadagan ge cenah. Ah bapak tinggali tong bapak cenah ieu teh tina tuang bade bobo ieu teh cenah jadi we cenah panyakit teh loba. Ranes Pak. Bukan. Ibu tahu orang gila? Orang gila itu rata-rata dia sebelum tidur makan dulu Pak. Sabab gelo teu bisa patuanganna kosong. Makanya ada 3 kata Rasul yang tidak boleh perut kosong. Pertama adalah apa? Ketika dia mau berhubungan. Kayaknya. Kalau mau berhubungan tidak boleh perutnya kosong. Kenapa? Karena nanti spermatozoa dan saya telur tidak berkualitas. Ya, yang kedua apa? Bade bobo. Bade bobo teh kenging patuangan kosong. Karena nanti akan ada gangguan jiwa. Nah, ora atuh rek bobo patuangan kosong. Da urang sieun panyakit tapi jiwa kaganggu. Ada yang mitek-tek jual nafsu di dia teh jual. Ya jam 10:30 jual langsung aya tukang mie disadak tek jual. Aduh sia eta jeung ngaliwat ka dieu cenah. Ka ditu cenah usir. Entong ngusir da eta nu dagang unggal biasa. Saha atuh ibu we bapak anu perutna kosong. Makanya kata Nabi begitu. Yang ketiga apabila menerima nasihat. Mata hiji narima nasihat mah tong patuangan kosong. Pun guru nuju di pasantren nyaros kitu. Yang lamun rek kitab dalah heula. Ngarah asup elmuna. Sakitu. Kartos. Ibu rek ngaos sok kudah eusi heula. Naon sababna? Lamun rek ngaos Bu, lamun rek ngaji urang patuan kosong pabeuli teh teh. Jo langsung ge, jo renyem ka ustaz teh candila geus kararone. Ini ada asam lambung naik atuh. Nya, jo langsung jo teh we komo kasinaran matahari ibu-ibu belah ditu tos elek kesekeng tinggal. Sabab naon geus katinggal nya. Tah makanya gitu Bu Nabi ngajarin. Yang pertama adalah apa? Adan. Ini hebat Pak. Makanya Ibu telinga masuk kedengar ke telinga kanan, terjadi aktivasi otak kiri. Ketika masuk ke telinga kanan, terjadi aktivasi emosi otak kanan. Oleh Allah dikasih endorfin. Kemudian orang yang kejam itu frekuensi listrik di dalam tubuhnya naik dan gelombang otaknya di delta. Terus delta itu otak ribut disebutnya. Itu rata-rata orang kejam. Lihat tuh anak yang kejam, lihat. Ternyata anak yang kejam ada sebuah riset kalau dia
kemudian mendengarkan suara adzan, dia akan lebih tenang. Dia akan lebih tenang. Ya. Jadi adzan mah keur anu hirup sakitu we. Adzan mah keur anu hirup. Ya. Tong boro-boro anu maot, nu hirup wae teu kabehanana salat, ngadeng adzan. Komo nu maot kitu we atuh enteng. Ya, enteng sakitu we. Kenapa? Ada ketenangan. Anak yang nakal itu kalau sering dia itu diperdengarkan suara-suara dan dikir juga lantunan adzan, itu akan berbeda. Kata saya tadi Bu di awal, ternyata nafsu manusia bisa tertekan Pak, bisa ditahan ketika dia mendengar adzan. Ya, bacaan muadzina, engke dina poe kiamat, saur Rasulullah beheungna panjang. Engke tinggal we lamun ibu engke di akhirat. Ningali nu pararanyang beheung teh muadzin. Tinggalna harus engke muadzin Masjid Al Ikhlas Al Istiqomah. Ya, kapungkur mah parabut atuh Pak adzan teh. Kapungkur mah parabut Pak. Corong teh nebikeun kami teh parabut hayang adzan. Ayeuna mah pada ngantep atuh acorong teh. Arembung adzanna atuh. Naon sababna? Ayeuna mah era kadenge ku batu. Padahal kapungkur mah parabut adzan. Karena itu Allah kasih. Dan yang paling hebat adalah apa? Adzan dapat mengkifarati dosa kita. Tah ieu Pak, mata orang musyrik tersepeun, umat Islam dihampura ku Allah, diasupkeun ka surga tersepeun neangan batur. Makanya beliau ataupun mereka mengatakan, ada yang aku benci dari orang-orang ataupun dari muslim. Airnya kusaatkan, kumaha cara nyaatkeun saina. Bagaimana agar adzan tidak terdengar? Paham sekarang? Terus sakitu enteng. Moal nerangkeun sasaha? Ya, moal nerangkeun sasaha? Ieu mah ilmu we ilmu, tong nerangkeun batur. Teu meunang ngaji ngomongkeun batur teu. Ya, dah bingung Pak pengajian teh. Ngomongkeun batur ulah, ngomongkeun sorangan ria. Tung terang ngomongkeun saha? Ngomongkeun naon we. Ya, udah gitu aja. Saya tidak ada kepentingan apapun, tidak menerangkan seseorang, tidak, tapi inilah efek adzan yang sangat luar biasa. Sampai ketika Rasulullah SAW beliau menyampaikan akan jadi sebab di antara manusia itu bisa bergerak hatinya dengan mendengar adzan. Bergerak hatinya dengan mendengar adzan. Kartos hiji bunya subhanallah. Mudah-mudahan simkuring teh kabayang Pak. Turunan urang ke di mana adzan geus teu aya. Sok am ka luar negeri Pak. Yang ada undang-undang tidak boleh terdengar suara adzan. Karareun hirup. Karareun hirup. Urang mah tinggal di dieu nguping, ngomong di mana-mana, pung ahad. Asa deukeut jeung Allah. Asa Allah teh deukeut ngadeng adzan mah. Ya. Amang we kaleuweung Pak, teu ka kuping adzan, dan juga teu ngeunah hate atuh. Ya kitu we alaksina. Karareun ge nya adzan. Eta teh nu biasa ibadah. Anu teu biasa ibadah mah aya masalah. Ya, teu aya masalah. Itu yang pertama. Kedua, apa yang ditakutkan oleh orang musyrik dari Islam, yaitu apa? Istausu wa atadilu, kata Rasulullah, rapatkan saf. Fa inna taswiyatus sufuf min tamamis shalah. Yang ditakutkan oleh orang musyrik adalah apa? Orang Islam safnya berdempetan. Hartos. Jadi lamun orang Islam karari sieun kademu itu enteng. Makanya innal musyrikina, sesungguhnya orang-orang musyrik, yahzaunal muslimin, mereka akan mereka akan menghardik orang-orang muslim dengan apa? Mereka membiarkan safnya itu kemudian bergelombang. Enteng sakitu. Ibu lamun ngareneng kieu danimatnya antibody naik. Kade Pak ngareneng kita antibody naik. Tapi lamun urang dipisahkeun antibody turun. Lemah dia. Petak seueur kieu we. Nu sebut jaga jarak mah asa ulah cililahun. Lamun ibu ngalamun bapak teh teu jaga jarak. Ieu teh jaga jarak ieu. Kenapa? Sampai Rasul mengatakan pundak Anda kenakan dengan apa? Kenapa? Dengan temanmu. Ketika pundak kena, kenapa? Itu terjadi vibrasi, antibody naik, jami teu damang dikantunkeun. Pengkeung eta teh atuh. Mata Syekh Nabi, pabasyaroh bin nafis nu geuring mah baturan. Salat berjamaah berapa derajat? Berjamaah berapa derajat? 27. Munfarid naon sababna? Munfarid mah keung sakitu. Berjamaah mah keung teuing. Karena apa? Betul kan itu. Makanya saya membaca seperti ini. Ini maaf nih, tafsir surat At-Taubah ayat 3.
Yang dibenci dan dimusuhi oleh orang musyrik adalah yang pertama apa? Yang pertama adzan, yang kedua adalah syak. Sok ibu, lah. Insya Allah. Yang penting masalah rehat saat itu. Ngobrol jeung tukang ngajaga kebun binatang, lamun teu aya nu ngunjungi si satu teh milu garing Pak. Monyet gerak cing harulem monyet. Dewa nu ngalayan. Biasa nu ngalungan suuknya ieu mah sus aya cenah. Pak Ustaz teh lamun mun aya berita bade di YouTube eta teh si maung si orek teh jog kitu we galuluput cenah kitu. Oh kitu muhun. Dan itu Bu terlihat ketika sisi laut teu aya nu ngunjungi, itu hampir semuanya rata-rata itu stres dan rata-rata dia itu kenapa? Dia itu sakit. Naon margina teh nu ngalayan. Tapi lamun laut dilayan sok sarehat tinggal. Laut dilayan sarehat. Urang ge satu. Pangajian direk. Dapat kencreng teu sehat atuh. Ngaruh we kencreng teh 2 tahun setengah kamari. Eueuh sia rek ngechat ge hese daeuh jeroan punya. Ya, begitu beres ayeuna di Pasihan kelonggaran geura nggak aya aki-aki ngalangkung kencreng. Unga ngalangkung kencreng seuri si aki nu eta mah. Ditaruh si Abah, nah kenapa katanya? Setiap kencreng lewat Abah selalu tersenyum. Dia menjawab dengan ilmiah. Bukankah Rasul mengatakan patabasam fa innaha shadaqah. Tersenyumlah Anda karena senyum itu adalah sedekah. Tiap ngaliwat kencreng seuri nu eta mah. Tara ngeusia. Da leres Pak, senyum itu sedekah tapi lain hareupeun kencreng atuh. Senyum itu sedekah hareupeun jelema, ari hareupeun kencreng mah beda. Kabayang ku Bapak ayeuna, sok ayeuna kencreng ngagurulungnya, terus saleuring kabehanana. Engke teh DKM teh begitu muka teh cing sarerege gitu teh. Ya, begitu. Jadi apa? Ini syak. Ya. Allahu Akbar. Ini luar biasa ya. Tafsirnya luar biasa ini. Bu. Sok tinggal Pak. Insyaallah nya. Sok kapayun insyaallah. Ngarah Indonesia beres normal. Insyaallah sempurna yakin. Sak hijikeun. Bukan tilu. Apa yang benar orang apa yang tidak enak dari orang musyrik? Yang ketiga adalah apa? Idza qala al-imam walad daulin faqulu amin. Lamun ka kuping sora amin ngagedeg. Eta teh hariwang kitu teh. Bu, palaras tiris atuh Pak. Cobi ayeuna di masjid daya sia. Moal aya nu amin mah, da salat berjamaah ge. Tapi begitu dia waladolin amin. Nah, rei kadir. Cobian di Masjidil Haram. Bapak di Masjid Nabawi. Begitu imam waladolin amin. Semua isi masjid bergetar. Dan di saat itulah Allah turun. Ida wa faqo amtak mina malaikat gufiro lahum mataqaddama min dambi. Apabila orang itu sama dengan aminnya malaikat, diampuni dosa-dosanya semuanya. Pokoknya mah nu bab ngahampura dosa orang musik tersepen sakitu. Kartos suara amin Pak, peragi amin hungkul. Urang peragi amin atuh da babariknya. Tapi di mana? Entong di mana wae, teu pugu-pugu amin-aminan. Kudu jelas. Idza qala imamu faqulu waladolin. Faqulu amin. Baca amin oleh kita. Buat apa Ustaz? Energinya luar biasa Pak. Kalimat amin itu energinya luar biasa. Dan itu terasa sekali. Cobi punten nya ya di luar salat ya. Ibu, bapak cing sarehat sadayana. Da ngagetar atuh Pak. Coba lamun ayeuna imam salat di tukang aya makmum. Waladolin. Terus kabehanana teu nyebut da imam hariwang, kasih teh jelmaan itu. Ya. Kenapa? Karena itu akan menjadi ketenangan oleh kita. Jadi kata kuncinya di sana. Yang terakhir. Ya, yang terakhir. Apa yang ditakutkan oleh orang musyrik? Apa yang ditakutkan oleh mereka? Yang keempat adalah apa? Salam. Idza laqitahu fasallim alaihi. Dia tidak senang. Orang itu ketika sholat assalamualaikum, dia tidak senang apabila muslim bertemu assalamualaikum. Makanya semua kemarin tidak boleh dipertemukan. Tong papangih jeung inung, tong papangih jeung dulur. Hati ayeuna. Kartos ayeuna. Saya percaya virus ini ada. Tapi saya lebih berhati-hati kalau seandainya apa yang disampaikan dalam hadis itu ternyata benar. Dukin kan diganti salam janten kieu. Ieu teh disebutna salam kopi. Padahal Nabi mengatakan innal muslimaini
ya takiyani musafahatan gubiro lahu mataqaddama hatta yaftariko. Orang dua muslim bertemu dan dia itu bersalaman begini musafahah, maka dosanya diampuni sampai dia melepaskan si tangan dan jari-jarinya. Mereka tidak senang orang muslim. Orang musyrik tidak senang kalau orang muslim begini dosa-dosanya diampuni. Bapak Ibu punten, nomor hiji nepikeun ka nomor 4 kaitan jeung dihampura dosa. Orang musyrik tidak senang. Begitu aja. Sok Ibu tinggal penak di rencana. Gabrung ku urang cepeng kieu. Cepeng ku urang. Dihampura dosa urang. Sok Pak, bisi laloba dosa. Sasalaman terus. Nah, pepeuriheun mah dihampura desa hece. Penak jeung jalmi bebaskeun hate. Betul kan? Ibu kalau bertemu dengan orang kemudian kita peluk, kemudian kita berpegang tangannya, hate bersih. Teu sugan ngaganjal di dia. Tapi nu ngaganjal di dia mah moal anger we hate teh moal. Mata ti kajauhan kieu. Ti kajauhan kieu. Ini begitu. Kenapa? Karena Allah sudah mengatakan, orang musyrik tidak senang terdengar suara salam dan orang muslim bertemu dia pasalim alaihi. Makanya dalam hadis hakul muslimi ala muslimi situn idala kitahu pasalim alaihi. Hadirin yang dimuliakan Allah, walaupun materi ini mungkin pernah kita dengar, tapi saya memperkuat kembali agar apa? Agar nanti jangan sampai kolam kita kering airnya. Nah haja itu Bu ngarah lauk ngababari ditewak kumaha carana? Maka itu garah gampil ajaran-ajaran dilengitkeun ngarah naon? Ngarah babari ditewak. Makanya saya tidak ada kepentingan apapun. Kepentingan saya cuma menjelaskan perkuat kita. Apa yang harus kita lakukan? 4 poin. 4 poin Pak. Oke, terakhirnya ya, terakhir. Ya, sing salabar heula. Ya. Ibu, Bapak, apa yang harus kita lakukan? Ini untuk menambah kekuatan kita, untuk menambah kekuatan kita. Ya. Makanya yang pertama adalah apa? Istiqomah. Istiqomah. Terang istiqomah. Istiqomah terang. Ahabul amal adwamuha ya. Ahabul amal adwamuha wa in qala. Istiqomah terus ngeureuyeuh. Ngeureuyeuh we kieu renyem teh ka Pak. Ngariung kieu pangajian da renyem atuh Pak. Sok ku Ibu tinggal. Engke siang ngaji, beurang ngaji deui engke nya, sore ngaji deui, peuting ngaji deui, diumumkeun ku ketua PC. Bu, poe ieu ngaji 4 kali. Moal teu renyem Bu batur. Pikeun kasalakina kaleugitan pamajikanna ngaji wae. Taraya di imah. Tapi apa? Istiqomah. Istiqomah mah model angka salapan. Salapan dikali sabaraha we salapan ya. Salapan kali 0 salapan. Salapan kali 2 sabaraha? 18. 18 adalah hiji jeung 8. Salapan kali 3 sabaraha? 27. 2 jeung 7? Salapan kali 4 sabaraha? 3 genep. 3 jeung genep? Salapan kali 5. 45. 4 jeung 5? Salapan kali genep. 5 4. 5 jeung 4? Salapan kali 7. Genep 3. Genep jeung 3? Tuh, tinggal. Salapan kali 8. 7 2. Nya. 7 jeung 2? Salapan kali salapan. 8 jeung hiji? Salapan kali 10. Salapan jeung 0. Tah eta istiqomah. Cicing we eta dikali sabaraha teh. Salapan. Tah Ibu, urang kudu tiasa istiqomah. Sok kieu we keureuy wa in qalla. Saketik tapi ngeureui. Alhamdulillah. Ulah sim kuring ngaleutan ieu ngeureui we ngaleupan uap congkeh jeung madu. Ada alhamdulillah duikeun ka ieu. Lain promosi ya. Ngadinten kitu we Pak. 2 sen murang kali nuju batuk pasihan sasenok nyari ieu. Teh golongsong di komo aya nu usum rarieur. Digeder we ku ieu ku sim kuring. Nuju rarieur kieu. Nya. Begitu. Matak dugikeun ka ayeuna sim kuring mah alhamdulillah Pak. Sanes takabur. Dugikeun ka ayeuna can pernah positif. Ting ngawitan Covid. Naon sababna? Can pernah diswab. Nya. Ya sakitu we. Nah usah can pernah heudak teh diswab. Jadi we teh kapanggih buating loba namanya. Tapi keun we naon sababna? Nu penting meta istiqomah. Istiqomah Pak. Oh, sok alhamdulillahnya. Ibu semangat sok. Engke di ningon payung di mana? Jig-jig dia tepat. Udang deui. Bapak Ibu di mana engke? Udang itu saya udag-udag. Ngarah naon? Ngarah renyem. Ngarah renyem. Nu katilu naon? Nu kadua. Man yuridillah khairan yufaqihu fiddin.
semangat beragama harus ada. Kenapa? Ku Allah dipasihan khair. Sok tinggal. Jalmi Pak, lamun semangat beragamanya ada, insya Allah. Teangan ilmu agama teh pilarian ngerah kuat. Sabab naon? Lamun urang Islam geus teresep neangan ilmu Islamna, itu kusaha atuh. Ku batur mah ditaliti ku mangancurkeunana. Ku urang mah kudu diperkuat. Matak sok ulah bosen. Ulah bosen. Keun bae ustad ngaji eta-eta keneh gitu naon. Ustad eta dayeuna eta, ustad ieu dayeuna eta. Sakapeung bulan Ramadan wengi ka hiji nepikeun ka wing ka 3 kabehanana wengi duka 30 teh ustad teh ya ayyuhalladzina amanu kutiba. Ustad ka hiji kutiba, ustad ka 2 kutiba, nu ka 3 teh cek ibu-ibu teh moal teh kutiba. Ya atuh kan bae da moal naon atuh kutiba kabehanana ge sugan budak moal naon nah kutiba diterangkeun ku 30 ustad ngadak-ngadak leungit. Moal bapak leuwih pinter, ibu leuwih pinter. Kenapa? Da moal kaumuran Bu, Pak, Quran jeung hadis, umur urang beak, hadis jeung Quran macan katafsirkeun sadayana. Sakitu we. Matak semangat kudu aya. Man yuridillah khairan yufaqihu fiddin. Kita harus ada semangat untuk mencari ilmu agama. Ya, yang ketiga apa? Supaya nanti airnya tidak disaatkan. Yang ketiga apa? Jaga ahli ilmu. Jaga ahli ilmu. Sok, tinggal. Ulah nepikeun ka kumaha. Tinggal dijaga ku urang. Telepon ustad teh bisi teu boga beas. Nuhun lainna. Pak ustad ka mana teu ngawulan? Tos 2 mingguan ditinggal teh keur ngaharuleun. Naon sababna? Sabab teu boga keur nyangu. Taros ku urang atuh. Bawa bari mawa sok jebret ka dieu. Ustad tong imutan, ngajar. Jaga diri. Sampai saya pernah dengar ada seseorang begini kepada guru saya, Ustad mah tong salempang. Lamun ustad teu damang bisi rek diopname di kelas VIP abdi nu mayar. Reug Pak. Ieu mah ustad geuring, ustad nang BPJS. Sok nomor 3 lah cenah. Tuh Bu nomor 3 sok keunah ngarah teu mayar. Heuh atuh dipariksa jam 5 ke ini daftar jam 5 dipariksa jam 5 sok. Lainna mah cager atuh ku urang, ustad ku abdi, yuk diajabkeun kana mobil, ustad cing sehat, ka dokter, tinggal. Naon sababna? Jaga ulamana. Sabab naon? Lamun ulama marek preka hiji-hiji, maka bakal leungit. Maka engke si cai bakal saha. Kartos. Ibu teh ulah ustad teu ngajawab di WA teh tuh, langsung tanya, aya naon? Bisi eueuh kuotaan. Iya. Sok punten imam Pak, ini kenapa? Karena ini harus jadi perhatian semuanya. Ngarah ilmu teh hirupkeun walidna, hirupkeun kiaina, hirupkeun ustadna. Ya. Ulah kadenge aya ustad. Pabeurit jeung dagang sagala. Maksudna teh ka, nah ustad teh ngaulang, abdi cenah da icalah. Lamun abdi ngantunkeun abdi teh anu ngadagoan, tuh. Ustad mah ngaulang, dagoan ku urang. Kim kuring emot keneh pun guru Pak. Tiap calik dina bangku eta seueur nu ngirim ngorem beas, ngirim minyak, ngirim tarigu. Lebaran jauh keneh. Mantega jeung tarigu mah jeung gula tos aya di bumi. Teu ka hati ku sim kuring. Ustad nuju naon ge we ngadaweun bade ngawulan. Cenah itu aya beas 2 karung. Guru suhur eta teh. Jamaah teh. Nyararaah teh. Nya. Ustad nuju naon? Aya cenah moyan kitu cenah abdi nyana tarigu cenah aya sakarung jeung minyak cenah. 2 karton guru suhur eta Pak. Can ngampot. Da baja tuh ustad teh. Cobian ku sim kuring calik di dinya. Wah nu merek. Ustad nuju naon? Ya we nuju calik sugan we mere beas. Eueuh. Berarti teu katepi ilmu. Can katepi sim kuring calik di dia jelema nya. Teu naon, da bertaat engke nya. Makanya jaga ulamanya, jaga kiainya, jaga ahli ilmunya. Mu'ahal muhaffadatu bil ulama. Jaga oleh kita. Mataknya wajar tinggal ibu aina, tinggal jalmi rek ceramah di dia dijaga wajar. Naon nyaah ka kiaina. Nyaah atuh eta. Sababna komo ke usum nu gelo. Nya. Ustad teh loba diserang ku nu gelo. Tanya ke nu gelona. Nah cicing milu ngaji. Jawaban aku peureun anu sarehat teu ngaraji. Tuh. Kenapa? Dijaga. Kartos ku ibu. Al muhaffadzu bil ulam. Sok insyaallah. Lamun ahli ilmu dijaga ku urang, kebutuhan hidupnya dipenuhi oleh kita insyaallah. Moal saat kolapnya moal. Nya. Kaeta hiji. Nomor sabaraha hiji? Nomor 3. Hiji deui nomor 4 ya. Nomor 4. Apa yang harus dilakukan oleh kita agar betul-betul bahwa ini tidak saat.
agar tidak sah, yaitu apa? Hidupnya dengan berjamunya. Hesep cek Nabi gini, lamun aya satu misah bakal gampang ditewakna, tapi lamun urang gabung sok ngari insya Allah naon margina bu ayeuna seueur gampil konflik terjadi karena orang masing-masing punya kepentingan. Untuk itu Bapak Ibu, saya tidak ada kepentingan apapun menerangkan ini. Betul-betul ini pure, hati saya tergerak terbetik dalam diri saya. Ya Allah, mudah-mudahan air di kolam kita ente saat jeung ente disaatkeun ku batur sakitu. Bapak Ibu jeung sumanget nyari ilmunya. Sok sabar sawi Imam Ghazali mun menta umur panjang cantang tuh dibere panjang, tapi lamun menta waktu keur nyar ilmu ku Allah bakal dipanjangkeun umurna. Mangga wilujeng mulih ka bumi cing sarehat sadayana. Murang kalina cing saroe soleha, keluargana barokah, rezekinya digampilkeun ku Allah. Pecek yang sudah mengadakan acara ini, mudah-mudahan semakin maju, hidupkan kembali kajian-kajian agar kita semakin hidup. Saya kira itu aja dulu ya, cukup kurang lebih 1 jam. Insya Allah nanti bertemu kembali di tempat yang berbeda dengan waktu mungkin yang berbeda. Hapunten anu kasuhun, wilujeng, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.